Mang puluh-puluh jurnalis di Sakuliah Bandung Raya ngalakonan unjuk rasa di hareupeun gedung DPRD Provinsi Jawa Barat. Eta nu unjuk rasa teh nolak rancang undang-undang penyiaran anu keur memejehna di sarungsum ku DPR Republik Indonesia. Pihakna ngadongsok DPR RI turta pamarentah sagancangna ngarevisi RUU kucara ngaubkeun stakeholder, dewan pers, organisasi pers tursa masyarakat sipil. Bari mamawa mangpirang poster ngeunaan pangdongsokna mang puluh-puluh jurnalis ti mangpirang organisasi di Sakuliah Bandung Raya kawas IJTI, AJI, FDWB tepi ka pewarta foto Bandung arunjuk rasa di hareupeun gedung DPRD Jawa Barat. Eta nu arunjuk rasa teh nolak jenglengan revisi undang-undang penyiaran anu keur memejehna di sarungsum ku DPR Republik Indonesia. Pangrang kitu rea pasal dina eta RUU anu numpes demokrasi di Indonesia. Salah sahijina pasal 50B ayat 2 huruf C, patali jeung pamahing liputan investigasi jurnalistik. Eta hal teh kacida ngarugikeun masyarakat lantaran patali jeung ketak numpes korupsi. Produk jurnalistik remen jadi alternatif keur ngaguar panyalimpangan laku lampah pejabat publik. Eta nu arunjuk rasa teh ngadongsok pihak DPR Republik Indonesia turta pamarentah ngaubkeun pihak pers lebah nyarungsum RUU penyiaran keur nyinglar tumpurna jenglengan pers. Eta hal teh diebrehkeun ku Sekjen IJTI Jawa Barat Diki Wismara. Harapannya kita tolak. Kita tolak, hentikan. Dan walaupun ada perubahan dalam RU ini perlu digodoknya lebih matang lagi dan libatkan kami, gitu kan. Jangan sampai pembungkaman dilakukan kepada kami sehingga hak-hak publik itu disia-siakan atau tidak diindahkan, gitu. Jika tidak jurnalis tidak dilibatkan atau gimana? Sejauh ini seperti di daerah ya, kayak di JTI ini, kita tidak ada ajakan untuk membahas RU ini. Makanya kita langsung turun ke jalan, bahkan sesuai dengan dari pusat sampai ke daerah, kita terjun ke lapangan untuk menolak RUU penyiaran ini. Eta nu arunjuk rasa teh ngadongsok DPR Republik Indonesia sarta pamarentah sagancang ngarevisi pasal anu ngandung pasualan dina RUU anu ngaubkeun partisipasi aktif ti sakumna stakeholder kaasup dewan pers, organisasi pers sarta masyarakat sipil. Budi Hartati, Bandung TV.